Isuk apa minggu? Minggu aing boleh usupna. Nana motor sia. Urang ge mawa motor. Apa tuh aya nu hamil? Saha? Saha? Si Itil. Kusa dia milana? Da berarti si ieu. Kusa? Si Nanang. Ku si Nanang. Oh, berarti terbaru eta teh. Heeh, aya duta baru. Oh, teh ya. Pucukna di baruan. Lah, ayeuna mah kawinkeun lah. Iya, anjing mah. Kawinkeun lah si Itil jeung si Nanang. Nanang. Oh, yuk. Ulah anjing geus Sama sama ieu tidak merkosa we nya. Heeh nya, anjing lah. 7 bulan, geus baru. Geus 7 bulan. Geus 7 bulan. Berarti geus bisa main bola di dieu nanajongan. Anjing. Oh, atuh tereh ngahirkeun. Uang eta we kawinkeun. Oh, kata Ayo, yuk, yuk. Yuk, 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 yuk. Mana di mana? Yuk, di Persik Bogor. Oh iya. Ayo. Eh, naon ieu barudak? Eta, eta si Nanang. Si Nanang saha? Si Nanang eta ngahamilan Ceu Entil. Entil nih. Oh, Urang ayo, uang kawinkeun. Ayo. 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 Yuk. Dadang. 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 Ayo, ieu ieu mah eueuh si Nanangna. Nah, jadi tanya ka aing, siapa sih? Mantap. Dia, dia. Siap. Dia, dia. Aduh, aduh, aduh. Lah, rek naon? Ini mah daguan lah si Nanang lah heuh. Oh. Ini mah nepikeun ka burit heuh. Ayo. Yo. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Eh, naon deui, naon? Negara neng ieu barbel teh. Eh, naon? Eta si Nanang ngareunaan si Encil. Oh, si Encil. Oh, si Encil. Kata aing teu apal pan. Si Nanang na ge eueuh. Nah, di ieu ka kebon. Mang, ka dieu, Mang. Bang, ka dieu, Bang. Ka dieu. Kadieu, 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 kadieu. Di sini siap. Ada adek. Lem. Bener itu si Itil ngalahirkeun. Bener-bener aing kira cek budak. Oh, Mang, bener. Eh, tah ieu kumaha masalahna? Aing mah nguruskeun heuh. Heeh. Oh. Siap. Siap. Kumaha ieu teh? Sok kumaha cing. Ke memang nungguan si Nanangna. Ke mah nguruskeun heuh. Heeh. Anjing, imah aing digulung euy, kunaon euy? Si Nanang euy. Nang, nang, adios ya. Nah, dia. Aisyah, diuk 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 salim salim. Diuk diuk. Yuk. Nya maneh bener ngareunaan si Itil. Ih, aing ngareunaan saha? Maneh teh ngareunaan si Itil kok. Si Itil kok. Bener ngaku udah moal ku kumaha ieu. Heuh, sok eta mah. Di mana? Aing teh geus 7 bulan. Bulan? 7 tahun. 7 bulan eta mah. Sok kumaha. Tanggung jawab sia maneh. Heuh, sia. Ih, kudu kumaha carana? Anjing, aing ngareunaan saha? Ari si Itil. Tanggung jawab. Kain sia. Kumaha? Kawinkeun ku aing sia. Geus atulah aing terpaksa euy kudu dikawin ieu mah. Urusanana barabe. Oh, bumi abi cing barudak. Buka karo ieu tim kaya naon? Itil. Naon? Diuk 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 diuk. Hei, mana nang ka di eh. Nanang, mana daek teu kawin ayeuna? Eh, sing bener. Siap ya. Iya, masalah besar ya. Tah ieu teh, maneh teh nya, maneh nya teh maneh reuneuh nya ku Nanang. Nya. Nya. So atuh bang kawinkeun mah. Sok sok sok. Ai bapak maneh mana bapak maneh? Garut tuh di dieu Jawa. Jung teh we bapak maneh menguruskeun geuwat. Anak aing dihamilan ku si Nanang. Mana si Nanang nak? Mana si Nanang nak? Mana? Nah, Diuk kok diuk diuk. Ayeuna memang urusan heuh. Soalna budak maneh direuneuhan ku si ieu. Eh, kumaha urusan rek dikawinkeun apa erek di bunuh diri kan? Oh, siapa tuh? Emang urusan yang punya itu orang memuguhkeun. Sok eh baru-baru rumah sesali mana? Ampun eh. Berapa? Berapa kamu? Ini berapa juga? Salim, salim, salim. Eh, gimana ini? Eh, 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 itil, eh, itil, si itil, itil, si itil, itil, si itil. Atuh susah sisi, pantai teh ieu teh. Oh, ini. Aing lah. Mau ke dieu, dieu. Salim. Oh, bubar, bubar ya mah. Bubar, bubar, bubar. Bubar, bubar, bubar. Yuk, teh.